Samuraasun pamiarsa sadaya tepang Dei seringsimkuring dina acara Gentra Kahuripan mugia acara ia bakal nggak berkahan pamiarsa Sadayana Amin pamiarsa tikawit tikanaan kapungkur dugi kakiwari perkawis pribadi Gusti Yesus Kristus ngandung Rusia Di Wisna ayah patarosan Nahaman tenate atau napi gusti Yesus atau gusti atau napi gusti. Tah, pamirsa, gentra kahuripan dindan iya badai ngaguar perkawis suste, jalni, gusti Yesus te atau napi gusti. Sata acan orang langkung jerok ngaguar perkawis hal eta mangga tampi kidung rohani anu bade ngalangkung. Mangga yang kakin. pamiarsa raos pisannya ngadangu na perkawis kidung rohani iya. Mugia kidung rohani eta tiasa dan berkah kangge pamiarsa sadayana. Amin. Di sapalihan abdi teh aya pak purnawan anu jantan narasumber urang sadaya. Nah urang taros kenwai ke anjena anu bakal diguar pak. Urejeng tepang deh pak. Hatur nuhun <laughs> sami-sami. Iya hmm. ya, ya patarosan pak. Mohon perkalis anu tadi ku abdi dicarioskeun pribadi Gusti Yesus teh nah anjeunna teh jalmi atanapi Gusti kumargi ieu seueur patarosan Pak Kang di pemirsa leres kumaha ngawalna teh Pak tangtos kurang Kahartos hartos seueur patarosan kumargi pribadi Gusti Yesus Kristus tiasa disebutkeun hiji pribadi nu teu aya bandinganna leres anjeunna uh, Leres-leres jalmi, tapi oge lerases Gustitah kumati sakit hmm. kasaksian panganika Gusti cabe u buka gerak ngawaken cabebi tinggal di Injil Yohanes mohon pasal Nakah hijiken ayatkah hiji bang Injil Yohanes pasal hiji ayat anukah hijji Kina Ari nu disebut panganka tehges jumenentimemeh ye dunia dijadikan pananganka sasarengan jeng Allah pananganka sarwa jeng Allah pananganka anu dimaksa dinyaetadina bahasa asli na kecap logos anu dimakadatkan di Numutken ayat 18 nyata Gusti Yesus Kristus. Tenten hmm. a dimaksa panganika Yehu Yesus Kristus Yesus Kristus nah, Dina ayatkah hiji ia disagemken panganikate tos jumeneng sauna timmeh iadunya dijadikan. Hmm. malih menumutkan ayatkati lunana nga langkungan anjuna Yedunya diciptken. Jantan ya, eces, pisar, eces pisar. Gini, pisan. Eces pisan. Jantan dina ayat kahijina oge disanggupkan pangandika pangan dikateh sarwa jeng, jeng Allah. Allah. Hmm. Nah iya kasaksian Alkitab. Hmm. Yes. Upami orang percantan yang Alkitab di kitab suci. Jantan iya kasaksian anak. Tah hmm. jantan upami gitu orang kedah yakin yang Gusti Yesus Kristus Allah. Tapi kunawan disebut jalmi oge. Tah ayat 14 nah. Coba pengausin ayat 14 nah Mangga ayat 14 pangan dikateh terus mijalma jadi manusia hirup di kalangan orang jembar kurnia jengsa saestu sifatna tur mulia anak, sarta kamulia teh tembong ke ka orang kamuliaan tinu jadi rama kaputra tunggal ah gitu sanes yuk ayat-ayat anu mukaken emutan urang mukaken hmm. pengarttosan urang sauna panganka mijjalma hmm. Numutken kasaksian anu diserat dina bahasa asli na hmm. tadi desanggepkenpanganganika teh logoas Mohonda nah, kecap il anu diterjemkenkana bahasa sudah sad dinten pananganka teras mijjalma tapi sanes sartos na pananganka na kailahian naana, jantan teu aya digentos ku kehadiran jantan jalmi sana segitu ku hmm. kumargi dina bahasa aslinya disanggapkan kai hologos logos kai tadi Sarak. sark sark daging Hores. egeneto lebet karena daging jantan hmm. nyandak daging jantan nyandak raga jalmi kailah hmm. jantan kailahianana ngirangan tetap 100% tapi nyandak raga jalmi jantan leres leres jantan jalmi ya anu uh, anu ka Maryam teh apanya leres nah di ngangge rahim ibu ambu Maryam Mariam. Mariam. kan ka Amburiam, ambu Maryam ambu Maryam ngandeg hmm. lanjut Gusti gus Yesus leres Yesus. leres hal ngababar anak. hal gus Yesus dibabarkan. umum Mungkin ibu ge ababar tapi hal ngandeg nak yuk kamu jijatan mujizat Mujizat luar biasa. Tah, an kurangrang Katinya Oke disanggam Ken di dia ayaah kecap mm. minton ke kamumuliaan nemmongken kemuliaan Gusti Ka urang kemuliaan anu jantan Ramanyatakakak ya, Putra tunggal Nah ayaah kecap Rama seorang Putra tunggal Gusti Yesus Dikakayaan Gusti Yesus nyanda raga Jami dinge mm. kecap putra Ke itu Gu Yesus disebatnya Putra Allah Iya dina kaayaan Gusti Yesus nyandak rupi jalmi. Leres Allah gaduh putra. Sanes Allah gaduh putra jasman, secara jasmaniah. Gitu. Kedah ayah istri saurna kita. Gitu. Kumargi di payunan Gusti tak yang mustahil. Leres. Tak, jantan kedah jantan sepengan orang. Uh, gusti, Gusti Yesus nah jalmi, jalmi. Nah Gusti Yesus teh Gusti, Gusti. Gusti. Hmm. nya Gusti, nya Jalmi, gitu. Wow. Hmm. Wah, Nih, gitu. Iya. Tapi Pak, kehadiran seperti itu kan, etatnya asa pamohalan, banyak. Anu disebat Jalmi, nya Jalmi. Hmm. Anu disebat Nya Gusti, nya Gusti. Eta kan tetiasa ngahiji. Tak eta kumaha Pak? Upami ngangge emutan anu sa cerewele na temtankuahan ke, kebiasaan Jami halhal anu kasaksianku Jami hmm. dina umumna lereras Gusti nyata anu nyiptaken alijalmi makhluk anu diciptaken, diciptaken. tangtos na Jami sarang gusi benten senes leras enti lepat leras pisan tapi Di antawis dua keayaan eta Gusti jantan seperti cukang Ngehijikan keayaan Nya eta antawis gusti anu sempurna Serang jalmi anu kawates hmm. hmm. Kumergi gitu tadi gusti, gusti Yesus nyandak uh, rupi jalmi Nyandak hmm. raga jalmi Nah hal-hal seperti itu pemohalan pemohala le kangjal mumahjalalasa mm -hmm. tapi di peyunan Gusi itu aya nu jantan pemohaat di peunnan Gusi mustahil sadana mm -hmm. jantan uh, tiasa nga wujud cabe punten gera pengawasken uh, Lukas hijji ayat 37 pengawasken Lukas pasal hijji ayat 37 mohon Ki pananganika Gusti disaurken sabab Munggu dilah mah untuk ayaah anu mustahil didugikenku <coughs> malaikat Jabrail Ka Ibu Maryam kuargi hmm. Ibu Maryam Oke naroskuma uh cara pemohalang mohon diwalar ke malaikat Ibrail mustahil kangjalmi tapi dipoyunan Gustimati mustahilahilasa jantan orang nyiptaakan segala ruiah cangkir ia diciptakan di pabrik kedah aya bahan, bahan tia asa tia <laughs> tapi Gusti mah nyipta sebat X nih tuh ayah jantan serba ayahku diciptakan ku Gusti mm -hmm. beten antawis ciptaanu diciptakan ku Gusti sarang ciptaan jalmijalmi mm -hmm. nyiptakan merekasa materi mm -hmm. dirobih tina hiji bahan jantan bahan sanes ngarobih tina hiji wujud jantan wujud anak sanes mas. tapi di payunnan Gusti mahtenganggge bahan tiasa mm -hmm. jantan kang Gustimat aya anu mustahil cena mustahil Allah tiasa nyajalmi oge hmm. leras, tapi diun Gu mustahil tapi ia mungsa kali-kalina hmm. mungsa urang-urangnya Gusti Yesus Kristus hmm. kugsi dipinndo acan ayah kajjan tenan satu Acana les lees mungsa kali-kalina Terus, dina terus. pribadi Gusti Yesus Kristus. Memang upami miturutkan pangemut manusia mah. Eta teh kan mana pamohalan gitu ayah. Laras, Ya berarti, ya mah gue karena iman orang ya Panya. Gue mantung karena iman, nah orang percanten. Yang anu diserat dina pangandika Gusti, dina Alkitab iya pangandika Gusti. Umi pani pangandiika Gusti urangngkap perntenan naon wa anu ayah dinapanggadiika uh, Gustinya ya sarang aminanahar kehidupan kalebet ciptaan anuuku Gusti diciptakan ti aya jantan serba aya naon gusti make kedah ngarancang kasalametan ngalangkungan uh, gusti yesus kristus uh, nyandak Rupi jalmi hmm, oke okay, rancang gusti hmm. ya serang amin Beres. orang uh, tetiasa protes guna jalan gitu oh. gue paham jalan jalmi mau <laughs> ayah kasalametan orang cilaka sadayana kau ya. orang sadayana perantos tiga beruskan dosa ti dina embel dosa jantan u maumet tapigi aya Ka asih di Gusi urang dipasihan sikurnyaikan orangasa nampi penghamuran dosa yo guys sikurnya up nu hukum Jami Wah urang ke aya pengharapan ngaras, ngaras. kawin aya aya panjangki pa. di tahun 1225 ayaah Kaisar Konstantin Aggungumba mohon sauna Konstantin Agung ia teh e, ngangkat Yesus Anuuti Nazaret jateng Gusti Maha diurut Bapak panjangnyaggi nge kena tahun tiur 125 eta menrupi tahun Di waktu Harta leresku inisiatif di Konstantinus Agung ayah hiji Konsili namina konsili di kota Nisea. Hmm. Dina konsili eta uh, badega badega gusti ngawakilan golongan golongan anak ngayakan gempungan kange ngarumuskan kapercantenan leras dina uh, keputusan konsili eta ya aya diwujudkan kapercantenan yang gusti Yesus teh gusti sajati. Hmm. Tapi sanes Aranjena, sanes Konstantinus Agung, anu nobatken, nganobatken Gusti Yesus jantan Gusti dijalmi anu di di Nasaret jantan Gusti. Yes. Tapi keputusan eta mangrupi sikap iman ngaminken yes. segala rupi nutus diserat di napa Gusti. Yes. Kumargi tadi ayat-ayat nu diawas di Injil Yohanes. Eta parantos diserat Rasul Yohanes dituyun kuoh Suci hmm. tahun 80 jantan satu acan tahun 325 uh, Rasul Yohanes terus hmm. uh, kecap anu tadi di okay, diawasjil Yohanes anu sanes ayayak asaksian kecap anu didugikan ku Gusti Yesus dise serat Di Ijil Yohanes fatalali okay, sarang pangankenan pangankenan Gusti Yesus Nyamikan diri nas saran Gusti adaan atas diserat di tahun 80jannten tepi di satu acan tahun tiur 1225 jantan tahun ti 25 sanes nganobatken Gusti Yesus Jami jantan Gusti tapi percantenan eteta ditegesken hmm. a-isa anu gempungan di kota Nia naken leres Gusti Yesuseta Gusti Mohon. mutkin percantenan uh, anu perntos diserat uh, uh, Di eh, kitab suci pribadi Yesus nabi Yesus nanti Sami nueta namun sanes pengangkatan pengangkatan sanes penobatan tapi mengrui panegasan kayakakinan iman n sakkumaha anu disaksikan Di kitab suci Antoss diserat Di abadkah hiji mohon nah, pansan abad kau opat Leras, tahun 325 leras. kan kalau betas abadi ke opa. Leres, hmm. leres. Tah Pak, malaikat Jabril kan perantos ecesnya nyebatkan yang anu bakal diandeg ku ambu Maryam teh bakal nu disebatna teh putra Allah, Pak. Kumaha Pak? Terus gitu. Uh, leres, coba-coba orang buka sekali deh uh, Lukas pasal ke hiji, Gek, Dina di nawaktos uh, Jabrail nepangan ka Ambu Maryam. ngawaskin ayat 55 Injil Lukas pasal hijji ayat 35 Ki malaikat ngawaller nyai bakal di supingan kuoh suci bakal di liputanku kekawasaan Allah ku sabab itu eta putra anu bakal medal teh Suci bakal disebut Putra Allahtahikan kujabra Jantan putra, nu no, bakal diangguk anjun teh hiji putra pameget Oke, kedah dinamian Yesus bakal disebat teh putra Allah. Hmm. nah, no, no, putra Allah. Putra Allah, sanes yes, ayah pernikahan pun pisan nih, yes. sanes ayah pernikahan uh, rahasia. Uh, Antawis. Antawis gusti Allah sarang. Uh, Buk jalmi Buk. eta mah numutkeun dongeng-dongeng di Yunani aya wae cariosan-cariosan seperti kitu seperti Zeus saurna kagungan istri uh, bangsa jalmi Buk. jantan putrana setengah Buk. dewa, dewa. <laughs> ta ieu iya mah Tapi nu dimaksa didio, di dia, engke dieceskeun dina Injil Yohanes pasal ke 10 coba tinggal di antawisna Di Injil Yohanes pasal ke 10 ku Gusti Yesus ku anjeun. Di antawisna cabe pengawasken ayat tilupuluh tilu Injil Yohanes pasal 10 ayat tilu-tilu jawab marehna Anjenun lain rek di Balledogan kulantaran ges nyien kehaan tapi kulantaran ges ngahina ke Allah Anjna teh jelemah biasa tapi nyaruakken maneh jeng Allah waktuharita ayaahsa disebatkan diskusi perdebatan antawis pemimpin-pemimpin agama Yahudi sarang Gusti uh, Yesus Kristus nya eta di bait suci Baris. Saur uh, Gusti Yesus Kristus Anjena yang uh uh, putra Allah Berendu dah mohon Dukingkan ka Gusti Yesus badan dirajam Saur Gusti Yesus kunaon cenah maneh bagai maledogan kaula hmm. Pantes midamel kehadiran. segerupi. Sana sepeda kan midamel tapi maneh teh jelema biasa, cana tapi nyarwakan diri. Serang Allah. Kumargi eta dari Baledogan. Kumargi perantos dianggapna nganista. Nganista gusti Allah. Tak jantan pemahaman teologi orang-orang Yahudi. Putra Allah teh sanes Allah bu putra, tapi putra Allah teh hartosna Allah sejati nyaruakeun diri saurna nyaruakeun maneh jeung Allah eta hartosna putra Allah numutkeun konteks pemahaman uh, ulama Yahudi waktu sarita Jantan kecap putra Allah, hartosna Allah sajati. Sepertos kecap putra manusia, manusia sajati. Nah, jantan kumargi pengangkanan Gusti Yesus anu saprotos gitu. punya Aran, arandina si pemimpin-pemimpin agama Yahudi bendu hampir meledogan Gusti Yesus Kristus tapi kumergi acan waktu nah Gusti Yesusasangelesotkin uh, diri ngaloloskin diri tidak keayaan seperti gitu hmm. kumer kita acan waktu natah ta, halia minton ke Ka orang yen hmm. Iya, anu tadi, wih deh kanu tadi. Sanes jantan Allah kumargi dinobatkan ku Konstantinus Agung. Ku Yesus ku anjir ngangken si gitu. Ngangken Malaikat Jabrail nyarios gitu. Injil Yohanes Masih yang kesaksian seperti itu. Gitu. Jantan Konstantinus Agung sarang kolega kolegana anu kempel di Nisea. Etama mung rumusan ngaminkan segala rupi anu tos diserat. Tina, Injil Yohanes, hmm. dina kitab-kitab Injil Anus-Anus hmm. diserat, Injil Yohanes diserat tahun 180, nah, gitu. Dan hmm. itu uh, gitu, kakaknya anak-anak, kakak sejarah anak-anak, anus di Bali. Hmm. Lulus, leres. Nah, bantuan Raja Jalmi nganobatkan Gusti. Leres. <laughs> <laughs> Disintrik ke <keku> Gusti. <laughs> Jadi, etama. mah niatkan banyak nah, kapal cantangan. jantan dia keyakinan orang gitu. Nah, memang gitu. istilah putra itu apa judiku akal. akalnya banyak sesah sesah di kahartosku. Akal orang. Akal orang. Tapi memang orang itu... ada maksa kenda. Itu mah panginten nyanyi ngakendai di nahal eh, uh, aranjina seperti itu. Nyapanya. Leras orang upami kagungan keyakinan sakumaha anu dicarioskan ku kitab suci, dan dasar rakyat tak kitab suci, upami ayah anu sanes yang mungkin, kena telebet aka, memang telebet aka, tapi abdi atau napi orang-orang, percantan ku margi kesaksian pengandika gusti seperti itu, yo rohangan iman, Upami ayah anu tetap ente percanten tuh dipaksa ku orang. Namung Kanun Kaputusan Aranjuna Ayah hijji istri Anjuna kuung Si nikah tapinyaeta diius uh, kue Carogena pada Carogenate dokter Anjenatetahan tuntung na Pira Saparas napira Anjenaos Teuh saaha naos hiup na gaga udhur pis Hmm. ayaah lumutkin pemeryosan di klinik yen ayaah batu Di ampeduna hmm. kedah dioperasi tapi Anjena tos biasa disebatir hampir bangkrut tergaduh artos kangnya mayyarna tapi rencana kuungsi ngawartakan kugsi ngajak Ajena ngiring Dina gempungan ibadah tapi Anjena ragu-ragu tapi -ragu. hmm. apa Alim cena lepat Dewi piraku Jame disebat Gusti cena Isabi tapi ku disebat Oke Gusti Inggrisna disap tapi jenak waktu sajana uh, ngantos beri jemmuang woni eta Anna jumritkak Gusti Yesus up Gustitosken Abdipangraga Abdi, Cing, abdi tulung sedas daangku tiga Saunai eta Anjena meninggalal seputus ayat cahaya tijuru kamar tempat Anjna ngebok di rumah sakit mm. Nyaketan ke Anna seportos ngadeg di segedgen uh, tempat nebongputgaragapira Uug-ujug mm. Anna ngaos degit segar rui uh, muang serupi enjing-enjing gugah di perios aku nonton cina aja nanti di perios di lab nak perios lab itu ayak saya urusi dokter teh damang cina aja nih aku nonton tiap sekio kamari buah buah lepat cina marios aja nanya tadi wangi gusti Yesus sumping cina marah wow. nanya iya si ibu iya namina emi Kessel hmm. hmm. aja oh. uh, orang tu, uh, Turki lajang ngalih ke Mesir yes. nah, Widian Jami pengalaman-pengalaman pengalamannya Lira, tapi orang tidak biasa maksa. Leras, Hah. leras. Wow, <laughs> pengalaman lu endahnya. Ngalaman leras. langsung kawasa Gusti Yesus Salahku Gusti Allah. Pak Miarsa sadaya perkawis kapercentenan Gusti Yesus tem manusia atanapi Allah, yuk memang tegampil di percanunku akal urang tapi tadi anu parantos dicariosken ku Papur Lina kitab nah yen Gusti Yesus teh memang jantan manusia ia hiji hal anu memang kangge Gusti mante mustahil nah Pak kita-kiten Pak naunnya anu tiasa makelan yang Urang, -urang sadaya ngalawan pegunaman Di zaman Kiwari berkalih komodinya zaman Kiwarisu Jaandalkan otakmel hmm. rasioandalkan rasio urang adaandalkan katasa pengalaman urang tapi Dina per fataltali seorangrang Gusti Yesus Kristus orang kedah ngaandalkan kumaha naon anu didugiken ku Gusti disamba naku iman ku iman sanawas ia terbet akal tapi dia Ya, amin amin mohon orang kedah yakin naon anuli dugiika ku Gustinya orang kantun Amin Gusti seperti anu tadinya ibu kasaksian Anna beriman kawasa Gusti Yesus Kristus dugi ka kawasan etak dan minton gen muji jatnagung pamiar sasadaya mung sakititu tepgan urang Dina Gentrakahuripan ngaguar perkawis Gusti Yesus teh manusia Atanabi Allah Hai tos dibuktaskendina pananganika Gusti yen Anjiina teh Gusti yang Allah anu Mahaha Agung mutos nyiptaken alam jagat raya manga alaman ke u-orang sadaya anu percanten ke Anjena kawasana nyata dugi ka Aunabungng sak itu pamiarsa guaaran obrolan perkawis Gusti Yesus Anjena Allah hatunho tutup <tuh> Nun ama anu Agung Nu mulia anu Rahman seorangrang anu rahim. <tuh> nuhun kumangi keasih anjunun anjunun parantos mutus putra Anjunun kangge mintonken ka asih kangge ngawanohken pribadi anjunun nun amalukkiken ka Abdi-habis la tiasa wano kumargi Gusti Yesus Kristus <coughs> parantos lungsur nyanda keraraga ku melendang antawis jalmi zaman harita. hatun Gusi pasihan kammampuan ka Abdi- Ababi sadaya supados leras-leres dina kayakinan iman eu tiasa minton ke kahiupan anu ngamuliaken anj Nammi Gusi mugias dimuliken yes. di lebat na Gusi Yesus Kristus amin amin Gu yang berahan pamiasa sadaya